makan yuk. Yoi, ya naon bah? Yo ambu, hari si Asep teh irarek muragen anerok maune teh. Ya bejana mah can arek isuk-isuk cenah mah bah. Tapi nanya wayah kieu cenah tawainya bahnya. Aduh, yo, eta maune teh galak pisan. Betul. Cerewet deui. Aduh, lamun kieu mah abah katempuan butut mau meureun ambu sing hayang nyaho dicempuan ka ditu. Alah. Nah kemana atunya si Asep teh can datang wae, wayah kieu deh ah. Mana budak teh? Pikiran we atuh ku didinya. Naha maneh teh can boga budak wae. Ari Akang nambah teras-terasan wae ngalapatkeun ka Lilis. Lilis mah teu ngartos ka Akang teh. Teras-terasan wae ngalapatkeun ka Lilis. Lilis teh hoyong ngadu putra, Kang. Nah atuh ieu teh kalepatan Lilis wungkul. Akang ngarti, Lis. Lain Akang teh hayang boga budak. Tapi Akang teh bingung. Nah, mana teh can boga budak wae? Kan teh saeutik Akang teh ngaluarkeun biaya keun nguruskeun supaya urang teh bisa boga budak. Tapi mana hasil ngalis mana? Kang. Lilis teh ngalakukeun sadayana kita kanggo Akang. Lilis teh gaduh salira singset kaos kieu teh pan kanggo Akang supados Akang teh mika deudeuh ka Lilis, mika cinta ka Lilis. Lain Lis, lain nu kitu nu ka Akang dipikah hayang mah. Lain Lilis teh supaya langsing siga bentang film, lain nu kitu, lain rek kana gawe ngadua mah keur naon atuh. Akang mah hayang teh boga pamajikan teh nu binakit. Udang isuk-isuk caringcing. Bantuan Akang ka sawah ka kebon. Tuh turutan gerasi eno. Udang isuk-isuk ka sawah ngarit jukut keur doma. Ari maneh bisa nate ngan metaan duit we ka salaki teh. Meuli itu meuli ieu. Indit ka ditu ka dieu. Milu aerobik segala. Lain lah. Punten. Duh, apa? Punten. Mangga. Nah, geningan Asep. Nah, tuh Asep lain cerita tadi kada itu angkot sana tisu. Mohon ambu, tadi nama bade enjing-enjing abdi teh nyanak anerok mah uneh teh. Tapi naon, Sep? Asep ameureunnya maneh manjing si Eis tah. Sanes ambu. Naon? Sanes pas saya sareng Eis. Nah, tuh si Eis teh milu jeung maneh, Sep? Biasa lagi yang pasuk mimilu wae jeung maneh teh. Itu si Eis kedah ngajajapnya Eti ke Garut. Saurna sepuhna nuju teu damang. Hawatos upami teu dijajap ku Eis. Anjeunna nuju ka kandung 8 sasi. Hapunten we atuh ambu. Abdi nyalira ka dieu. Oh, kitu. Nya syukur we ari kitu mah sugan teh pasea atuh jeung si Eis Asep teh. Mohon atuh ambu, ari kitu mah ku abdi bade dicanak atuh anerokna mah uneh teh. Oh, nya Sep. Nah, ku ambu teh geus disiapkeun androkna teh tita tadi. Kayaknya ku ambu rek sana heula. Ya, Sep, atuh androkna. Mohon ambu. Abdi bade engal-engal atuh ngabujeng ka Bumina Ujang, bilih ka payudan ku Maune. Mangga ambu. Sapurukeun atuh, Sep.
pakai kumah hal itu. Ujang, kemana si Ujang teh ya teh? Aduh si emak, kemana si Asep can datang ke newae? Wah, gawat deh. Ujang, Ujang. Mangga mak. Ayah naon mak, nih karuasin pisan. Nyahon teh kesalahan maneh. Nah, Ujang lepat naon gitu mah. Tah, tempo Ujang, eta kan celana abah. Apanan mah mangapute, anderewok, lain celana abah. Piraha ku emak ka pasamuan kudu make celana abah? Ai nu kieu mah keur padungdung. Nyaon teh? Pami kitu mah pagentos meureun sareng lancingana abah. Sigana Asep salah nyandakna mah. Nah, mana kalau kan nyalakan si Asep atuh? Mantong nyalakan batur atuh. Gagawah teuing gorang cokot teh lain diriksa heula atuh. Ka mana si Asep nayana? Duka tuh mah. Ujang teterang. Sigana di bumina. Tapi engke ku Ujang bade diwartoskeun ka Asepna supados dilironkeun eta lancingan. Wah, antuk ka si Asep. Ah, kami kunalak kumaha we ah. Walai gerak. Upami bade kumamanya, sae, upami kitu mah. Bilih bade ngaleut heula mah. Hareureun teh kudu nginum di mane? Hanta kakara leuhur kieu. Ai, heueuh Ujang. Naha kitu? Boga cai mah teh hanaang hayang nginum? Mangga mah, seueur cai mah. Heueuh, balas lulumpatan ti tadi tah. Neang mane? Lis. Lis. Harafek ya. Mangga mak, ya cayina. Nggak ku hara rese nyokot cay cewek yang main aja. Ayo, Lis? Lis? Mana sih Lis tanya? Lis? Sok aina ngadu perpet jengkol. Anu kakuat-kuat teu labuh, eta juarana nya. Ayo. Sok atuh tong. Sok lah. Pasti bakal eleh dah, eta mah bakal eleh leucik ya nya, bakal eleh.
Eta neng usi pada ngiringan perepet jengkol. Kadieu. Itu budak tinggal itu tong. Sok lah. Satu, hiji, dua, tilu. Perepet jengkol. Perepet jengkol. Itu tinggal itu. Urang boga akal. No. Kumaha lamun urang ngeureuyan tukang baso. On teu meunang kitu, doraka nyaho, pamode ngeureuyan leuwi kolot baten urang. Pamali geura. Mah maso suci. Cen wae asuar seutik mah mah mata kapak. Seutik atawa gede mah sarua wae dosa mah, dosa. Beureumnya beureum, saya kaya saya bo kaya dosa mah. Si tatong mah mun hiji gabah pandita wae, kuat bae mun nyorocos. Mah mun teu bisa di mun lain, mun teu bisa diajak kompromi euy. Ayo urang boga rencana, ayo tinggalin.